Barudak. Hujan-hujan sore-sore gini mah enaknya ngebaso lagi atuh. Si kami mah mau ngebaso lagi ah di baso langganan si kami, tah, baso Garut ieu nu ngaranna teh Baso Akur Garut. Walaupun ngaranna aya Garutan oke, tapi anger ieu mah di Bandung anu nyieun ngeunahna naon cing, di dieu mah mis dasem barudak, terus baso na teh bener-bener ngeunah pisan sama lagi make chili oil. So pasti si kami mah resepna baso cincangna karena bener-bener loba pisan si eusiana teh, tong poho di bihun togean ame bener-bener tambah seger. Buat para pecinta tulang, kalem, di dieu oge aya tulangan, jangan lupa di mis dasemin dulu terus di chili oilan lagi biar tambah lada atuh ya. Pasti makan teh ulus ya langsung muncrat kayak gitu, bener-bener enak pisan. Si isian cincangan dagingnya teh bener-bener banyak banget, terus bener-bener melimpah. Si adonan baksonya teh bener-bener berserat terus berdaging, wah pokoknya di bener-bener ngeunah pisan, apalagi dibumbuin mis dasem kayak gini, itu kuahnya juga sampai menyala gitu. Jangan lupa suruput juga si bihunnya. Wah, ini mah atuh bener-bener udah enak pisan, bihunnya disuruput pakai kuah mis dasem kayak gini, wah bener-bener top, mantap, is the best ini mah. Komo deui lamun dikurupukan mah, wah geus bener-bener ngeunah pisan ieu mah, bener-bener wah geus tidak bisa berkata-kata. Jejer lia sina cowaduk ha. Ieu teh mani ngeunah pisan. Urusan tikoronya mah tinggal disewor aja pakai apa ini teh, pokoknya susu putih biar kami teh nggak sakit perut atuh ya. Ini mah tuh benar-benar otomatis menyebor tikoro si kami dengan baik. Lanjut part 2 atau jajan-jajanan bakso di mana lagi ya?